Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan mitra dangu tepang dangu deui sareng mangbarna. Mitra, sakumaha biasa unggal saban wayah kieu mangbarna ngadongeng bade neraskeun hanca garapan anu katuna dina carios kalayan judul Siluman Gunung Sembung karangan Kiliksa didongengkeun deui ku mangbarna. Ngeraskeun hanca nu katuna waktos dinten kamari. Mitra dangu anu saratia, micinta mikadudeuh mikaheman kana acara dongeng, mugia ngajantenkeun pangbeberah kana manah. Kalina teh eta mugi-mugi bae sadayana pada sami sehatna. Nu mangdongengkeun sehat, nu dipangdongengkeun sehat sadayana nya. Mangga mitra, urang teraskeun hanca nu katuna waktos dinten kamari. Sok kaparayun sadayana. Hanca anu katunda waktos dinten kamari teh. Ramli, Ramli. Sada anjing ngagogog euy. Cek Asman bari ngaraneg. Na kolkohkolna eureun. Ceulina meuni teu sirikna rancung. Hayang teges dedengean. Atuh Ramli ge ngaraneg. Aya anjing nu ngagogog. Artinya, oi, ih, dari mana? Pan anjing malamun ayah anu ngaliwat beuting, sok ngagogog. Sahanu nyaho eta teh bangsat. Yuh, urang teh angka kudon. Bisi aja jalma jahat anu ngaliwat. Nyayu, kan kokol ulah ditakol, eh, bisi ngagaruahkan ke. Bener, oi, dasarnya nama kurang hade ngarona bari nakolan kokol deh. Kurang hade kumaha. Huh, lamun urang ngarona bari nakolan kokol, eta teh mere ciri ka bangsat euy yen urang aya di wetan. Pan bangsa teh bakal ka kulon. Jadi we moal ka parego hese ka pangihna nu mata kaina mah. Ulah ditakol ah. Tanya bener. Ayo, ayo atuh. Bral dua nana leumpang muru ka tebeh kulon. Leumpangna rada rusuh lengkah panjang jeung daria sabab boga curiga bisi di kulon aya anu jahat. Blik-blik saradampal suku kana taneuh mani kadenge pisan ari peuting mah da puguh keur sepi jembling. Kadang warga lemur giri jati teh lolobana mah geus tibrasare. Mani simpe taya nu kadenge. Sanggeus ngaliwatan kebon jahe. Beras ka sisi balong. Daun kalapa katara paling garupai katebak ku angin peuting. Kacangan ku cahaya bentang. Jangkrik reang cihcir disada di pojok tajug. Reg Asman jeung Ramli heureun. Panona rancingeus rara tereret ka unggal tempat bisi aya anu ngulampreng. Tapi jempling eueuh anu temong iwati tatangkalan anu pating balegbeg. Ah eueuh naon-naon man euy. Kakidul sugan. Yuk. Cek Asman. Terus dua nana lalumpang deui korosak. Kararas cau kadupak. Pretok tangkal sampe potong katincak. Juringkang, juringkang, cilok. Kajalan gede. Jen ngajanteng sirah luak liuk bari waspada. Habis ya aya anu jahat ngaliwat. Tapi jempling taya sasaha. Wah sasaha gering oi. Kemana ini aja Ramli? Urang balik dari wa tuh kagak duh. Ngan jalana ulang nguriling ka tukangan imah ke Jatiluhung. Terus ngetan ka pipir imah Mang Soji. Tuli kana gang deket tangka jati. Gok ke kagak duh. Pasti Mang Jikin geus aya di gardu ayeuna mah. Sugan we mawa deui sampe beuleumeun euy. Heeh, hayu yuk ah. Cek Asman. Duanana lalempang deui
nganti lempeng mapai jalan gede. Dak tengarah deket nak di rona mah. Lempangnya bari nalingakin lemur. Bisi ayah jurik nyeliwuri. Bisi ayah kelong newo-newo. Bisi ayah nu jahat ngulampreng pokona mah. Blus kana gang terus lalempang. Kalayan tenang. Kuliwat ke tukangan imah ke jati luhung. Kadenge sada kuda di sada sakali. Daya kuda nu teu dibawa ku nu bogana. Lantaran eta kuda teh keur gering. Didinya taya naon-naon atuh kebat ka pipireun imah Mang Soji. Tuli asup deui ka nagang, gok weh ka garduh. Tuh da nya Mang Jikin geus datang. Kaciri geus ngadurukan. Cek Ramli bangun anu bungaheun naker. Di garduh teh caang ku seuneu tina durukan. Mang Jikin teh atuh da rajin euy teh cara nu sajena. Diajak ngarona teh loba alasan nyeri cangkeng teh kalingsir teh rieu teh budak hareng teh jeung aya we alasan teh deh. Malah aya nu sok ngadak-ngadak nyaba dina waktu ngarona. Sabal kalau gitu teh euy. Sok aya ngeunahna wae. Hasman gageleneng da memang aya di antara anak anu kitu. Tapi da teu kabeh ukur hiji-hijieun minangka anu mantangulna. Ah, ulah sok ngomongkeun wae batur pamali. Ayo ah, urang ka garduh. Omong Ramli bari bus ka garduh gek diuk dina palupuh. Kohkol digolerkeun di pojok. Panakolna diasupkeun Asman ge nuturkeun. Tuluy heuay bari menerkeun sarung. Ngomong kenal ya, kadengena teh dari alageul euy. Cek Mang Jikin bari terus ngenyot deui ududna. Kamu sengit bako mole anu panghadena. Eta Mang. Si Asman. Si Asman mah. Kukurutus wae. Ngomongkan batur. Nutara daik ngarona. Adi cek kuring teh. Ken bae ulah diomongkan. Ha kamatak. Matak dosa. Kuh lu tuh ngarona tara tuh Mang. Yura nana mumu. Dititah kana gawe. Talangke. Aya we. Nukitu teh jamangnya. Jang. Arana ge jelema. Jol jol henteu sarua keun bae ulah matak jadi pikiran. Ada heuh kitu di urang mah. Kita gedol, kedua kedua. Teu kudu jauh-jauh nya ka contoh mapan batur urang ge saurang rada kanulan. Datang teh urang deui si Itong mah ukur nitih sabulan sakali aban. Cek Mang Jikin saha teh jeung Asma. Tanya bener si Itong. Si Itong ge kaluhur pisan jelema teh. Tadi ge disamper ku uing teh Mang. Jawabna teh meni lumengis jiga heueuh. Riut cenah padahal beurang nama. Ngabengkut nanggung jukut. Samayegna. Kudu kumaha nya hareupan nu kitu Mang? Cek Ramli. Ya deui ngatudang. Mang ge taak nya hareupan nu kitu teh. Apa gue mah malah nehna deh tiboga kesadaran meh tiboga rasa tanggung jawab. Padahal aban ngajaga keaman lemur deh lain kewajiban paiji wungkul heh. Lain kewajiban ku wungkul heh. Oke kewajiban orang syarea. Jadi rakyat dia boga kewajiban bikin ngajaga lemur. Yang lingkungan anak. Itu tajang. Nyanya kaharti Mang. Tapi ku mata ari anu teu sadar. Ah, perlu diberi penerangan anu cukup we. Nganerangkeun anak ulah dibarengan ku amarah. Tapi kudu lemah lembut, bijaksana, sopan santun. Ah, sangkan kabeuli hatena, nungkena sadar sorangan. Gitu we, nama. Lagi sepuguh ku jalan kasar, makalah malik nyewa apan. Asman jeung Ramli, ungut-ungutan. Da kumaraneh nage kaharti sabab geus aya conto ti heula. Basa ngajak ngarona kanu ngedul ku jalan kasar. Akibatna teh kalah jadi pasea. Timul memusuhan tapi kamatak huru ara. Malah pakubu jadi pipiluin nguruskeun. Nah tadina hayang aman teh kalah jadi pasea. Kumaha gayaan lemur urang ayeuna geus kaidal kabeh jang. Cek Mang Jikin deui bari ngasurkeun suluh. Gur sini hurung deh. Kaidar kabeh ge Mang.
tapi da teu naon-naon. Jawab Asman, ari geus gaida mah orang behula di jam kenge kira-kira pukul 2 ngider deui mang hayang ngiderang kemah lah supaya anda tunuh. Ya mang, tekaup cicing wing oge ya jurig tunuh teh sok babari datang. Cik teangan piubareunana mang. Cek Asman bari ngarongkong kana dompet bako Mang Jikin. Hayang asaan kolobot. Naon atuh beuleum sampe kitu. Beuleum sampe engkoh ngan kudu aya tamahna. Naon tamahna? Kadongeng mang. Tah. Kadongeng. Tah bener bener. Kadongeng mang lah. Asman satujuin nih. Nyah, gari resep kana dongeng mah. Naon-naon. Tapi kelanan, rek mikir nah dongeng naon anu cocok geuri laing. Jeung na deui kumaha lamun mang geur ngadongeng. Jol torojol teneng nong asup ka gardu rek kumaha coba. Pohara mitra. Mang Jikin tangah bari ngarasakeun nikmatna kolobot. Haseupna nyerebung ka luhur terus ngiles katebak angin. Ramli jeung Asman teu ngaromong duanana anteng nyaroba ko Mang Jikin ngalinting pagede-gede. Nyewol bako sakarepna pelenyun arudud haseupna mani mulek. Lumayan itung-itung nyingkahkeun reungit. Sora jangkrik kreang bisarada, angin peuting ngahiliwir nebak kana dangdaunan. Aroyag pating arulang, nimulkeun sora nu pating korosak, pating keresek. Dialokan ku sora lonok, dikenangan ku sora gaang. Geus kitu Mang Jikin narik napas. Gaus ngadenge dupae hirup deui acan can nyaho. Kumaha dongeng na mang? Ya geura euy, jang. Ah, ieu mah lain dongeng sanya na tapi carita nu dicaritakeun deui. Beja nu dibejakeun deui. Bari jeung teu karuhan bener. Henteu na. Ah, didongengkeun sia teh ngara ulah tunuh teuing we atunya. Heulah. Ieu Ramli. Aya jelema sajodo awewe jeung lalaki. Nyaho sajodo mah awewe jeung lalaki atuh. Heh cicing atuh lah ngantegan. Nyape katuh tulikeun. Ramli tangah bari peupeureuman. Dampaleungeun dideangkeun kana durukan ngarah ka haneutan. Geus atuh. Sok kurang teruskeun. Kaparayun sadayana. Eta jelema sajodo deh can boga anak. Ari cicingna mencal. Jauh ti batur euy anggang kata tangga. Da imahna di kebon. Bari nungguan bapelakan ari imahna rada janggung. Kolongna beda jeung nu sejen. Dina hiji mangsa awewena teh kata rajang gering euy malah tepi ka maot na. Cek Mang Jikin bari nyerang heula ngenyot ududna. Hah, neboga lalakon geus maot mah tereh tamat atuh. Mangke heula aduh ban karek bubuk ka ieu mah mamanya jual tamat. Cek Mang Jikin rada jengkelin. Cek leuwihkeun mang lah tong didenge ta si Ramli mah. Hei. Ya tulina teh ye. Eta salagina kacida bingungeunana lantaran jauh ka batur anggang ka datangga daya geusan pangumaha. Nyaba sedih aliras ku pamajikan geus nangkarak baeud ka rilayona. Nyaba bingung nah kudu kumaha mulasarana. Apan teu bisa ku sorangan jeung deui teu pati ngarti. Kana prak-prakanana. Rek init ka lemur,
kumaha layon. Ali nungguan wae layon, kumaha ngabejaan batur. Kumaha ngabejaan mitoha jeung kolotna. Atuh kacida susahna si lalaki teh euy. Gawena teh hulang jentul euy. Mikiran pilambaheun. Diuk bari ngeluk tunggul nyang hareupan layon pamajikanana. Nugeus diurup ku samping kebat. Karunyanya mang. Matake kudu hade ka tatangga da geus meunang musibah mah. Tatangga nu pangheulana nulungan teh. Ah, dulur mah rajan loba jeung jaregud ge. Ari jauh mah cuma. Heuh, susah hirup sorangan teh. Aya geusan pakumaha euy. Asman. Tah, heuh kitu. Tapi kumaha ta dongeng teh tuluyna? Mang. Ya, tuluyna teh euy. Sanggeus dipikir dibulak-balik dibeuweung diutahkeun, nya akhirna mah meunang putusan rek nyokot jalan salah sahiji. Tah eta lalaki teh nekat euy. Rek ningalkeun mayit keun bae eueuh nu ngemitan oge sabab digugulung wae ku sorangan mah heuh daya hatina. Ada moal bisa mula syarat tuluy we nangtung. Ngan memeh init. Tah ngomong heula yeuh. Talayon pamajikanana teh. Oh kawas kanu hirup we kekecepanana teh kieu pokna. Nyai, wayana cenah ku akang rek ditinggalkeun heula. Sabab akang kudu bebeja ka ma ka bapa jeung ka tetangga. Kadut ka dulur-dulur nu mangkuk di lemur. Wayana moal aya nu kemit sabab eueuh batur geusan bakumaha. Kitu pokna teh tuluy ngaleos init ninggalkeun layon. Taganjangna carita euy. Si lalaki na teh tepi ka lemur we nya. Nya nya nya. Terus ari weus-weus atuh bebeja ka kolotna. Yen pamajikanana tepi ka handeuna. Nya tangtu we sakur nu kabejaan mah ngajenghok kabeh oge. Terus beja teh tatalepa ka unggal jalma. Yen pamajikan eta lalaki teh maot. Malah jadi bukur catur urang lemur dumeh mayit ditinggalkeun sorangan. Teu aya nu kemit dah batur teh. Mang Jikin eureun heula nyaritana. Nyelang heula nyeungeut deui rokokna anu pareum. Kumaha kira-kirana yeuh? Nya ganjangna carita we nya euy. Inungna, bapana, mitohana, dulurna, barayana nu geus nyaraho mah ngabring tah ka imah si lalaki teh. Ngaleut ngeungkeuy, ngabanaleut, ngamat-ngamat nyatang binang ka dia sireum dina batu. Cek cek nong. Cekram li bari metakeun leungeun jiga ngigelkeun wayang. Ih, siamah ngengkolokan wae Ramli. Resep lah ngalahaneuteun mang. Tulikeun mang lah. Asman meni saregep ngabandungan. Barang dagang kanu dituju sadaya kaget. Lantaran anu cek si lalaki yen pamajikan mau teh bukti nama pamajikan anak kerepopolah we di pawon milun sene naher cai meuleum sampe nyampakeun semah nu anyar datang nyapuguh sarerea bengong komo si lalaki nama meni colohok teu ngiceup-ngiceup sajeng-jengan mah teu ngomong bakat ku heran ok weh mitoha awewe teh nanya ka lalaki na. Yang cenah ieu teh kumaha bet ngaluleusa ka kolot pamali eta ulah kitu bisi katuliskeun jurig kitu tah gegeleneungna apa mitu hawewena teh atuh dijawab ku minanduna ih cenah ari mah uring mah wandun sumpah wandun di bentar gelap mun bohong teh danya pun bojo teh tepi ka handeuna alias maot paeh eueuh nyawaan. Itu cuk minantuna. Oh, da manehna mah yakin yen pamajikan teh geus maot. Ari cuk mitoha wewena teh. Naha cenah tu ayeuna kieu tu geuning si Nyai mah cenah keur dipawon. Oh, cuk mitoha wewena teh. Nya duka teuing teu ngarti kuring oge. Teh mah minantuna. Ribut weh jelema teh pada ngarasa heran. Ku ayeuna nu maot bet hirup deui. Aya nu sieun, aya nu ngahulang wae, aya nu panasaran.
hayang tepung jonghok jeung si awewe nu disebutkeun mah teh ya. Pok weh bapana si lalaki teh ngomong. Ayeuna mah cenah semah asupkeun kabeh ka tengah imah. Tuluy si Nyai calukan urang tanya ku sararea. Sinanga jawab dina riungan, nah aku maha kajadian usahanya na. Cek, minantuna teh mangga cenah. Terus weh semah teh sina ka jero. Atuh gugek tadar yuk. Rata-rata nyarane kana bilik. Ayeuna di tengah malowong. Samping kebat urut ngarurub mayit, geus eueuh. Ada di tilepan kuno bogana. Nyatana ke pamajikanana. Atuh geus kitu mah. Lalaki nate nyalukan pamajikanana nu hirup deui. Tarajol nyampurkeun. Tuluy ditanya hadita keneh. Ari jawabna teh, nah ada abdi macan bae. Mun sare tibra rumasa. Itu cenah. Atuh meuni ngahuleng salakina teh. Aya di dinya bengong kabeh oge. Geus kitu lalakina nanya bari mencong. Nanyaan nyai teh, tukung si paeh. Henteu teu paeh abdi mah, teu rumah sapaeh. Jawab pamajikanana teh, keukeuh, manitanes, lantaran teu rumah sapaeh. Keukeuh dina pamadeganana, atuh terus weh diuji. Ditanya indung bapa, nini aki, ua, bibi jeung baraya-baraya sejena. Teteh lah apalun keneh saurang ge teu aya anu salah. Nya akhirna mah sarerea percaya. Yen si awewe teh teu paeh. Atuh lalakina atohun kulawargana bunga. Tengah rasa dibobodo. Bunga we nu aya. Sabab tadina geus loba nu ceurik ayeuna mah sareri deui. Brak we dalahar bala kecarakan. Nu tadina disayagikeun keur hajat nyusur tanah teh. Jadi dipake nyuguhan semah. Sarerea sukan-sukan galumira barang dahar paronyo naker. Letas lumpang jauh teh aduh. Cek Mang Jikin bari ngaran negeula. Capeun meureun. Asman jeung Ramli ungut-ungutan. Asa gantung dengeun meureun. Hayang geura nyaho tapi kajucungna. Tama talakon teh Mang. Pancan aya neng nong. Acan da aya tuluyna. Coba pikir heula aya pertanyaan atawa henteu ye. Hitung-hitung intermeso we cek tungkang dongeng mah geuning. Cek Mang Jikin nguji kanuduan. Bet kawas guru ka muridna. Aya Mang, aya pisan. Naon man? Asa mustahil mun anu geus maot hirup deui. Mun nyaan eta dongeng kajadian. Naon sababna bet hirup deui? Atuh kaduana, nah nu rumah tangga teh bisa panjang sakumaha biasana atawa kumaha? Apa judulna geu nu pae hirup deui ari si Laing Asman? Nya ari geus hirup deui mah geus we atuh. Ih, da kudu kaharti sababna atuh, Ramli. Naon-naon oge teu leupas tina hukum sabab jeung akibat. Naon sababna pangana kitu? Kudu kapanggih. Nyaha gatuh pek tulikeun Mang. Semah deh kabeh baralik. Lagis teu aya pikamelangeun atuh duaan deui we si awewe jeung lalaki deh. Rumah tangga kawas biasa. Nya dina hiji poe eta lalaki teh kadatangan ku sobatna. Nu geus taun-taun tetepung. Lantaran tos masantren ti jauhna. Kadatangan sobat teh si lalaki atoh. Aya ngahormat ka sobat medok anu geus lila teu tepung. Cet menjit hayam terus nitah nyangu sing gede ka pamajikanana. Nitah nyamel malalalab jeung sajabana. Odah aya ngahormat teh ka semah. Tadina popolah eta si awewena teh neukteukan daging hayam di pawon anu palupuhna carang. Kurjong-jong kitu anapros teh ping-ping hayam murag ka kolom. Katanyaun pisan ku semah di pelong we salila-lila. Duh, aya nu murag yeuh. Cek si awewena. Tuluy ngabekahkeun congang di kodok ku leungeun ka tuhu. Tetela teu nepi da kolong teh jangkung. Teu kadongkang si ping-ping hayam teh. Tapi aneh leungeun si awewe teh manyangan. Tapi kadua jengkal manjanganana teh. Akhirna ping-ping hayam kadongkang beunang weh. Geus diuk deui mah.
Leungeuna biasa deui cara sasari. Si awewe digawe tepi kareng ngise. Tah, sabot kitu euy. Kisobat teh ngaharewos ka pribumi. Nanyakeun pamajikanana na kungsi gering atau henteu. Kungsi nyaba jauh atau henteu. Atuh paralak we didadarkeun ngeunaan kajadian nu anyar kaliwat. Dibenyer beaskeun ti awal tepi ka akhir. Cek sobatna teh oh kutan teh kitu. Bari gogodeg. Atuh pribumi teh kaget. Nyananyakeun. Lain, nah aku mama kena nanyakan riwayat pamajikan kuring. Pokna cek salakina. Atu darak-dak deh diterangkan ngenaan keanehan pamajikan pribumi. Anka tingali bie, lengena bisa manjangan. Pugowe mending ajenghok salakina teh. Jika tutulungan cenaku mahu baranana, cek salakina semurewas. Ken cenaku kuring rek diakalan. Cek semah. Cik menta cai asa kerang. Atuh sapa menta sobatna di tedunan geus kitu cai di jampean. Rengse di jampean diburakeun ka pojok imah sarta diburakeun ka pawon. Keur kitu koceak si awewe teh ngajerit. Ilang luncat ka buruan euy, barombang lompat ka cai. Ari cai teh jauh ti imah kalebak. Ka cinyusuhanapeun tangka saringin kurung. Puguh lalakina leuwaseun. Kunaon cenah pamajikan kuring itu lompat ka cai, cek salakina ruwasin. Beungeutna meuni pias, tapi sobatna kalah ka nyerengeh. Pok ngajawab, cek sobatna teh ulah gugup cenah tenang we da moal naon-naon. Hayu ayeuna mah urang tuturkeun meuning oge. Atuh bral duanana init nuturkeun si awewe tea nyorang pudunan anu nurugtug. Kencak katuhun loba manjah jeung eurih tangka cau rajeg. Tangkalah nyuang ngajajar. Si lalakina teu waleh melang jeung hariwang. Bisi pamajikan anak kumaonam. Lumbang ganjang menituturubun. Dituturkeun ku sobatna. Baranggok kacai salakina ngajenghok. Panon buncelik sungut calawak teu lemek teu nyarek beungeutna sepa. Kunaon ta mang? Oh kunaon make buncelik mang? Cek Ramli deh. Kasambak teh jang euy. Pamajikanana teh nyang saya we dina akar caringin. Tapi jauh tina tampian nu caina tina ciusu tea, si awewe deh, kalibanusan. Taya nyawaan, sepakoneas taya getihan. Cek mang jikin antare naker. Loh, nah bisa gitu mang. Lain ujang lain, weheran teh salakina geheranun. Ngante kaburu nanyakeun. Lantaran sobatna ngomong manten, kieu pokna teh. Hei, kisobat. Ayeuna mah ulah colohok kitu, nam. Geura bawa layon pamajikan anjeun. Urang pula sara sakumaha mistina. Kitu cek kisobat teh. Nya si salakina teh eling deui. Tuluy ngusap beungeut. Bari nanya, ieu teh naon hartina cek salakina teh. Ih, pamajikan anjeun. Nungaulaan berang jeung peuting ukur cangkangna wungkul eta teh. Raga badagna wungkul. Daeusina mah geus lain. Roh anu asli. Jigana bae basa keur ditinggalkeun aya roh setan nu sumurup milaga sukma. Ngancik kana waruga pamajikan anyeun anu geus kosong. Nyahirup deui sakumaha nu kasaksi ku anyeun. Tah barang ada kitu euy. Ramli. Kasman, langsung ngalang ngerek tai salakina teh. Tu eling-eling bakat kuruwas meureun sieun ka duhung jeung rupa-rupa parasaan sejen we ngancik dina dirina. Kitu tah. Aduh katempuhan sobatna teh. Tuluy nu kapaehan di jampe harita keneh eling deui. Tuluy mawa layon ka imah nu satuluyna masih lalaki teh balik deui ka lamurna. Bebeja kakolotna yen pamajikanana teh tulus cenahna mamaotna teh. Sagitu tadaogengna teh jang. Ceuk mangjikin mungkas caritaanana. Dongengna geus tamat. Asman jeung Ramli jempe teu aya nu nyarita. Ngan sora jangkrik anu teu aya repehna teh teu waleh reang disarada mapaesan jemblingna peuting.
Angin letik ngahiliwir karasa asa ting sulusup kana baju ting seleket kana kelek. Tiris mimiti melit. Atu mangjikin buru-buru menerken sarungna. Dipake nyimutan tongong ari sirah di bulan ku anuk. Lengan katuhu ngalinting kolobot sut disunut kiskitu dikenyot. Manitik kemong-kemong Sarbung hasip nabijil di sisi perda jero. Tului ngarahuh. Pok ngomong. Dah, itu mah dongeng, jang. Dongeng itu mah. Can garuhan ayah ndena. Dah carita mah benang di jen. Benang dicipta di reka-reka. Tapi ngenaan siluman atau jurig nulakir abijung manusia. Asana mah ayah edak deh. Cek mangjikin merek komentar. Sangeusna tamat ngadongeng karena dongeng na sorangan. Maksudna mancing pamikiran Asman jeung Ramli nu masih keneh ngaharuleng. Nu biasana sok nempasan wae teh harita makawas anu keuna ku tenung. Kalah ngahuleng. Nya sanggeus mangjikin ngomong kitu pok Asman nyarita. Memang bener Mang. Kuring oge kungsi ngadenge beja ngeunaan siluman anu kawin ka manusa. Tah kumaha ari nu kitunya? Turunanana naon disebutna? Nah, make naon tang tuwe kasebutna teh Tongki. Heueuh ari nungna meuri bapana entog mah. Ramli, anakna teh Tongki. Tapi ari bapana jelema, cingan. Terus inungna siluman naon dah? Nya Saman meureun alias manusia siluman. Hehehe. Cek Ramli bari nyerenge. Ah, selain masuk di paparah gitu. Pamali, oi. Geus deket kana Asman Saman mah, oi. Pan Asman mangaran kuing. Cek Asman bari ngadilak. Bagus, ah. Ulah kamana wae nyarita deh. Tuh boboikeun sambe anggur. Sekedeng ge asak geurak, da sambe ngora. Mangjikin nunjuk kana sampe nu ditunda di pojok gardu. Har. Candi beuleum, Mang. Eh, nah lain kita tadi atuh. Meureun geus asak ayeuna teh. Eh, sok nyawan ka kolot. Pan panjang keneh lalakon deh ulah barang dahar sore-sore. Peutingna bisi tunduh. Sok beuleum ayeuna mah. Asman ngojenggang ngadongkang sampe. Brus dibubuikin kana ruhak nu marakbak. Teu ngurus dipesek heula. Dikurubus we jeung cangkangna. Bari nungguan bubui sampe. Tiluan uplek deui ngobrol. Sagala dicaritakeun. Aya urusan kahirupan. Urusan dagang, tani. Terus nobros kana urusan siluman. Jurig nu kawin. Anak ingon-ingon jeung sajabana. Maklum ngobrol teu make judul balak keceprut ka mana we ka pangihna. Mimitina nyaritakeun jenggol akhir-akhir bet kana munyung. Nya dina kaayaan kitu. Aya hiji jalma nu ngulampreng di pilemuran. Leleumbangan salse naker estuning daya kasieun. Sabada lempang kaditu kadieu, gok kadeukeut garduh, legeureun bari nalingakeun nu aya di garduh. Bangun asa-asa jeung sieun teu wani ngadeukeutan. Eta makhluk teh wujudna mah manusa. Awewe geulis make dangdanan anu sing sarwa éndah. Kawas-kawas tedak menak lain jalma jore-jore. Ngan anehna bet ngulampreng tengah peuting. Cungungung anjing babaung jeguk-jeguk ngagogog. Keak-keak sada koreak ti kajauhan. Yep, jembling deui. Seor sada angin nebak kana tatangkalan. Di lemur giri jati asa mata keueung jeung geuman. Lila-lila karasaeun ku mangjikin jeung baturna. Ay, jang, tes ngobrol ke siluman jeng numunyung deh. Menjadi kengkil yuh.
Tak si ada ngekun. Ayah anjing nu babaung. Ayah sorak koreak. Cagun. Wah, Mitra. Hanya kalpisan. Waktosna kabujing nengnong. Rupina cekap dugi kadiheula kangge dinten ayeuna. Hapunten samudaya kalepatan. Insyaallah enjing urang tepang dangu deui dina waktos anu biasa. Hatur nuhun. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.